Bismillahirrahmanirrahim. ومن تنزل برسول الله صلى الله عليه وسلم خصوصا وزن الله روحي وإله ربي شكرا ونفعنا الله بعلومه وأسراره وعلمه وعلى ربنا من ربنا لا تزغ قلوبنا بعد الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa? Berarti. Bil misah hati. Bismillahirrahmanirrahim. Masih ranggen. Dan cai wakulah wa qadruhuma jeung ari ukuran kulataini bil misahati kalawan ukuran area teh non segi pil murabai dinu persegi 4 ukuran dinu persegi 4 eta dirumun sasiku warubuun jeng saperopat naonana tulan panjangna wa urdon jeng lebarna wa umkon jeng tinggina bisa siku seberapa senti keramik teh dia 30 sentinya cek nenda seberapa siku eta keramik. Ini segera minat 30 cm ya tadi. Itu keramiknya 30 cm ya. 30, 40, 30 nya ya banyak. Jauh ukur ke jasiku seberapa cm ya. Senti pas jadi sasiku saparapat
sasiku saparapat, dan ditambah saparapat, saparapat itu tina 50 meteran lah ya, kurang sama itu 10. Sasiku saparapat panjang kali lebar kali tinggi. Ya menyeun bakta. Ulah kurang ti sasiku saparapat panjangna, lebarna, tinggina. Panjang kali lebar kali tinggina. Bidiroil adami kalawan sikuna bangsa Adam. Wawa jeng ari itu ziro eta sibroni dua jengkal takriban kurang lebih, jadi kurang lebih nama dua jengkal sasiku diukurkan karena ukuran diro jeng sibrun, diro siku, sibrun jengkal. Jadi panjang kali lebar kali tinggi nanti sasiku sapara separapat atawa sadiroate di dia sibron dua jengkal. Kumalamun dinu buleud wa fil mudawari jeung dina tempat anu buleud bundar eta diroani dua siku naonana umkon tinggi na jadi jerok na gitunya jerok na teh dua siku bidiro il hadidi kalawan ukuran siku besi wadiro menjeng sasiku naonana urdon lebar na diameter bidiro il adami kalawan sikuna bangsa Adam karena ring ukur lingkaran mah make naon diameternya, diameternya sabaraha tajerokna dua siku membuleud mah lebarna sasiku. Namun di tempat kumaha bulan. Itu ukuran minimal. Pakana maka aya naon zalika itu fil mudawar ukuran nubuleun, nubuleun, bundar. Eta bidhirohil yadi kalawan siku naleungeun. Diroan kalawan sasiku urdon lebarna jadi sasiku lebarna teh wa diroaini jeung dua siku wanis panjeung satengah naonana umkon tinggina jadi ukuran buleud teh nyaeta sasiku lebar tajero nate dua siku setengah kuih jero nya dinu naon mah dinu buleud dua siku setengah liana ziro al hadidi karena sanya nasiku na besi sasiku besi bidiro il adami kalawan ukuran siku bangsa Adam eta diro un sasiku warubu un jin saparapat jadi sasiku saparapat sasiku saparapat satu diro besi te ukuran siku besi sadiro saparapat
Eta di tempat anu kumaha? Anu buleut. Dina persegi tadi terus dina buleut. Wabil musalasi jeung dina tempat anu segitiga. Supaya ngajin segitiga, sajaran segitiga. Wa wa jeung ari musalas eta mah wadah. Lahu eta tetep karena itu ma salah satu abadin ari tilu pirang-pirang sisi mutasawiyatin anu sarua. Ari ukuran dua kulah nate eta diro mun sasiku wanis pun jeung satengah sasiku satengah naonana tulon deh tulan panjangna waurdon jeung lebarna di panjang lebarna sasiku satengah lamun di tempat anu segitiga sabaraha jerona wa dhiro'ani jeung dua siku naona umkon tinggina jerona bi dhiro'il adamiyyi kalawan siku na bangsa Adam. Fal urdu maka ari lebar dimaksud ku lebar teh eta huwa ari urdu eta ma perkara kana aya. Ieu mah teh baina ruknaini anu aya di antara dua juru. Kana juruan segitiga mahnya. Di antara dua juru. Watulu jeung ari ukuran tul panjang eta wa ari tul eta ruknaini. Jarak dua juru al-akhoroni anu lainna lebar panjang jeung lebar namun dina kertas mah naon ngaranna teh mun panjang mah ieu heigna tinggina lebar lebar mana ka sisi. Ingat kene rumus persegi panjang. Rumus persegi 4, rumus segi 3, rumus iya gini dalam matematika baheulanya. Ya. Nah, rumus sama eta panjang kali lebar kali tinggi mun buleud aya diameter mun segi 3, kenal? Nah, rumusnya teh segitiga teh makin naon oh diri eta kumaha urang ngukur di tempat anu persegi tempat anu buleut jeung tempat segitiga pokona mah mun salian teh eta ukurkeun we kana ukuran eta ukuran siku-siku na. Pada senti etang sasiku. Alkolilu ari cai saetik. Beres cai kulatain. Cai loba teh. Nyata alma'u kolinu kasirun. Aya cai seet jeng cai salit. Kumacena ari cai salit. Alkolilu madu narkulete wal kasirun. Jadi cai seueur mah dua kulah atawa leuwih lo. Alqalilu ari cai saeutik. Eta hukumna ari hukumna ieu cai saeutik. Eta yatana jasu. Bisa jadi najis ieu qalil bi wuku'in najasati ku katibaan najis. Al munajjisati
anu nganajiskeun yakinan kalawan yakin. Bihi eta tetep dina itu qalil cai saeutik. Wa illam yatagoyar jeung sanajan teu barobah itu maul qalil. Hati-hati mun boga cai saeutik. Bisa najis ku katibaan barang najis atau anungan najisan kalawan yakin. Lima pumi qauli sallallahu alaihi wasallam kalawan dasar dawuhan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mafhum qauli teh dasar kesimpulan anu dipahami gitu. Lima karena anu dipahami tina dawuhan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kumadisna idza balagol ma'u kullataini lam yahmil khobasan. Idza balago di mana nepi naon al ma'u cai. Kullataini kana dua kulah lam yahmil maka moal nanggung. Itu maul kulata ini khobasan karena kokotor. Wapi riwayatin jeng eta tetep dinahiji riwayat mah khobasan natehnya eta najisan ari lapad najisan. Jadi lam yahmil khobasan atawa lam yahmil najisan tenanggung. Mual nanggung karena najis atau karena khobasan kotoran. Ir karena mafhumuhu ari anu dipahami tina eta hadis teh annama eta annama sanyana cai dunaha anu kurang tina dua kulah eta yahmilu bisa nanggung ieu ma al khobasa kana kokotor tegasna kana najis. Eta hadisna dasar hadisna bahwa cai saeutik katibaan najis sajadi najis sanajan henteu barobah. Wa kharaja jeung kaluar bin najasati kalawan batasan najis al munajisati anu nganajiskeun. Naon an najisu najis al makfuhu anu dihampura al makfuhu anu dihampura anhu tina itu najis. Jadi ayat najis makfu anhu ten najis anu dihampura. Jadi kaluar tina batasan najis anu nganajiskeun nyata ayat najis anu makfu anhu anu dihampura. Naon contohna kamaitatin kahiji saperti bangke ladama anu teu aya getihan ladama anu teu aya getihan teu maujud salah anu ngocor hak karena ya dam hak karena itu maitah tegesna bangke anu teu aya darah anu ngocor salah anu teu ngocor hak karena itu maitah naon sailun darah anu ngocor. Jadi bangke anu teu aya darah anu ngalir dina eta bangkena. Kaiji wa najisun sareng kadua na najis la yudriku anu henteu bisa dipanggihan teu bisa manggihan hukana itu najis naon torofun paningali mu'tadilun anu adil
mutadilun teh anu normal gitu. Kecuali kunumin matana gitu. Di kajauhan moal katingali. Najis anu teu katingali ku pandangan mata anu normal. Haitsu lam yahsul sakira-kira henteu hasil atau hasil itu toropun teh bifi'lihi kalawan migawena itu torop min mughalladzin walau min mughalladzin gitu jeung sanajan tina najis mughalladzah walaupun najis nateh tina najis mughalladzah tapi teu katingali takumata nu normal saperti kumaha kama saperti perkara idza affa di mana eunteup naon azubabu laleur hiji laleur ala najisin di ala najisin di luhureun najis rot bin anu baseuh summa waqa'a tuluy tumiba ieu dubab teh fima indina cai kolilin anu saeutik au ma'in atawa dina barang anu cair painau mangkasanya naye cai cai kolil teh eta painau naye cai layu najisu eta layu najisu henteu jadi najis ma'annahu sarta sanyana itu lalat atau wanon laleur laleur eta teh pijir pirijlihi dina sukuna ieu laleur aliko alako aliko manau sarta sanyana eta aliko ngagantung pirijlihi dina ieu suku nadubab naon najasatun najis layudriku anu teu bisa manggihan hakana itu najasah naon atorpu paningali panon kaiji tadi teh bangke anu teu aya darah nu ngalir dina eta bangke nu kaduana najis anu teu katingali ku pandangan mata anu normal sanajan eta najis teh najis mughalladzah saperti kumaha cenah saperti laleur contona teh eunteup dina teh kotok nu basih keneh siga coklat teh agen. Tuh ya teteh hiber laleur teh. Eunteup poe kana cai kopi di kantor teh, kana kopi hideung. Tehnya. Atawa dina benda nu cair. Ta lamun teu katingali eta najis nu dibawa ku laleur. Anu dibawa ke rek dina sukuna, rek dina naon teh sungutna gitu. Teu katingali maka eta ma'fu anhu. Najis anu dihampura. Wa ma jeung katilu perkara alaman fadhi hayawanin anu aya dina liang kaluar. Sato
perkara anu aya dina liang kaluar naon paranti modal dia tuh sato gitu. Liang kaluarna kotoran sato mun jalma mah bool meureun. Yang keluar kotoran sato tohirin anu suci goyri adamiyin anu salianti bangsa adam jadi perkara nu aya dina liang keluar kotoran hewan anu suci tiga namanya ndog kaluarna tina baham tina bujur warau si samakin jeung kaopat tai lauk lam yugoyir anu teu barobah nu teu ngarobahkeun ieu raus almaa kana cai tai lauk anu teu ngarobahkeun kana kaayaan cai walam yudihu jeung teu ditempatkeun hu kana itu najis pihi dina cai walam yudi jeung teu nempatkeun hu kana itu tempat kenukar itu najis pi dina cai ambasan kalawan pagawean anu sia-sia nukaopatna tai lauk anu teu ngarobah kana kaayaan cai jeung teu ditempatkeun atawa teu dikeceburkeun nya teu diancelomkeun najis eta teh tegasna tai eta dina jero cai kalawan abasan teh pangangguran gitu. Jadi alami we eta mah lauk modal dina cai tapi teu ngarobah kana naon kana cai maka caina teu najis eta najis maafuan wa majeng kalima perkara ya masa anunya baku kana itu maknaon al asalu madu jadi perkara anu paantel jeung madu minal kuaroti nyaeta tina sayang nyirwan apa nyirwan lebah tuh alatian tuj'al dijadikeun ieu lati teh min rausinah wil bakori jadikeun ieu kauroh teh kuaroh teh sarang lebahna min rausi nahwil bakori tina kotoran atawa tina tai saumpama sapi sarang lebah
menang dahar eta. Sanajan terbuat tina kontoran saumpamana sapi. Wajuratil ba'iri jeung kagenepna urut dahar jurotil ba'iri teh naon urut eta teh geuning urang sok nyapek terus diutahkeun naon eta beuweung naon ngabeuweung nya Da ieu mah urut onta. Urut dahar onta, cenah mah kitu. Onta teh ngadahar. Naon ka? Diutahkeun ta eta. Jurotil ba'ir, agenepna. Wa ulhiko jeung dimulhakeun, tegasna disaruakeun hukumna bihi kalawan itu jurotil ba'ir non famuma sumutna sato yajtaru anu ngagayem yema min waladil bakori tina anakna sapi wabani jeng domba. Idza iltaquma lamun nyusu ye waladil bakor atawa dokna teh akhlafa ummihi kana puting susu indungna aya putingan teh hafal puting ya manu domba atau anu sapi gitu. Yang dibayangkan manu pipi hukumna dikiaskeun ta jeung hukumna sungut atawa mulutna sato anu ngagayem rekina sapi atawa domba sarua berarti urut dahar sapi urut dahar domba eta oge nu disaruakeun teh saperti anak sapi jeung anak naon dong. Eta oge lamun anak sapi atawa anak domba na lamun masih keneh nyusu indungna tak kagenep wa famu sabiyin jeung katujuhna cangkemna budak anak kecil budak leutik tanah jasa anu kakeunaan najis ieu pamusobi sumagoba tuluy leungit ieu sumagoba tuluy leungit ieu pamusobi etana najisna wahtamala jeung mungkin naon toharotuhu jadi suci na ieu pamusobi ieu pamusobi kafamil hiroti saperti sumutna ucing painahu makasanyana pamusobi etalayan jusu dengan najisan ieu pamusobi alma'a kana cai alkolila anu saeutik
Jadi nukudu nukatujuh nate cangkemna atau bahamna mulutna budak leutik anu kakeunaan najis. Terus we etan najisna teh dina cangkemna dina mulutna teh deuweuh kitu nya ting dilap ting kumaha disarwakeun tajen sungutna ucing. Maka eta teu nganajiskeun kana cai anu saeutik anu maku anu. Wadar kitu yuri jeung kadalapanna kotoran manuk pilmai nuaya dina dijero cai. Wa ilam yakun jeung sanajan aya ieu dar kutu yur teh min tuyurihi jeung teu aya ieu dar kutu yur min tuyurihi tina pirang-pirang manuk manuk anu tina pirang-pirang manukna tergesna manuk anu entrep dina cai inu kadalapanna kotoran manuk nu aya dina jero cai walaupun eta kotoran teh lain tina manuk anu endep dina kana cai eta. Wabarun jeung kasalapanna cai cai. Wabaru parotin jeung kasalapanna podol berit. Cai berit. Amma anu ngumuman naon al-ibtila'u cobaanana bihi kalawan ieu ba'du pa'roh ai beurit. Terus kasalaka wa ba'du sarotin jeung kasalapana satin tai embe waqa'a anu tumiba ieu ba'du sarot pilabani dina susu halal habi dina nalika meres meres susu jadi tai embe keur meres susu teh aya we eta asup ka dinya hiji sukrona teh sapuluhna tembe anu anjlong karena susu ketika pernah teh ningali embe di perah susu. Wa majeng 11 perkara ya beko anunya sa ieu ma pina bil karsi dina saumpamana wadah mima tina perkara atawa mima tina najis yusaku anu hese anu dietang hese maksudna naon tantiyatuhu ngaleungitkeunana itu mah jadi hiji perkara nu nyesa dina hiji wadah eta marek najis naon wae anu dietang sulit pikeun ngaleungitkeunana
Ayeuna mah ada loba alatnya dalam itu. Esens digosok ku naon we teh aya we. Eta teh eta ma'fu anhu. Wal qalilu min dukhanin najasati jeung ka-12na perkara alqalilu anu saeutik min dukhanin najasati tina haseup barang najis. Contohna aya tai munding nyonclok di tengah jalan teh duruk tah. Urang teh meh panas sebolna ceuk. Walau min mugoladin jeng sanajan hasep tina najis mugolado wawa jeng ari itu dukhon bukon najas eta al mutasoidu anu naik hasep nu naik minha tina itu najasah biwasito tinarin kalawan perantaraan seune. Jadi hasil jadi hiji perkara musaeutik anu kaluar tina hasil hasil pembakaran barang anu najis tamaku anhu wal yasiru jeung katilubelas perkara anu saeutik minasyari tina rambut tawa tina bulu almun pasili anu kapisah min ghairi makulin tina sato anu teu meunang didahar wairi mughalladin anu salianti sato najis mughalado. Jadi perkara anu saeutik tina rambut anu terpisah ti sato anu teu meunang dikumaha anu teu meunang didah didahar kecuali sato anu ngabogaan najis mugolado anjing bagong. Wal kasiru jeung ka-14na perkara anu loba minhu tina sya'run tina bulu bulu hewan maksudnya min markubin tina sato anu ditumpakan wali kisosin jeung karena nyukurna itu sato sama kuandu di perkara nu loba tina bulu sato anu kap anu pisah jeung sato na tina hewan anu tina sato nusok ditumpakan geus nyukuran be atawa sapi urang be atawa nyukuran kuda wadamu jeung ka-15na getih albaki anu nyesa alalahmi dina daging wal admi jeung tulang alladzi anu lam yahtalit teu pacampur ieu dam teh bisaiin kalawan hiji perkara kama laudubihat kama seperti perkara laudubihat lamun dipencit naon syatun hiji embeh wakuti'a jeung dipotong dipotong-potong naon lahmuha dagingna ieu syah ieu satun wabakia terus nyesa
alaihi dina ieu lahmun naon asarud dami tapak getih. Nu kalima belasna anu ma'fu anhu teh nyaeta getih anu nyesa dina daging jeung tulang. Tapi lam yahtalit bisaiin antun teu pacampur jeung perkara lain. Umpamana teh lamun urang muncit embe dipotong-potong dagingna dijaga. Tuluy tadina daging atau dina naonna teh? Dina tulangna teh masih kena aya urut getihna. Bihilapi ma kalawan ngabedaan perkara. Lawih talato. Lamun pacampur itu asarudam teh geti sesa bigoirihi karena salianti ieu asarudam asarudam getihna gitunya getih nu nyesa na teh pacampur bigoirihi kalawan salianti ieu getih menyesak dina daging atau dina tulang. Kama seperti perkara yuf'alu dipigawe anu dipigawe fil bakori dina sapi alati anu tuzbahu dipencit ia bakor tepil mahali dina hiji tempat al muaddi anu disiapkeun lidhibhiha pikeun mencitna ia bakor al ana waktu ayeuna min sobil mai tina nyiramna cai alaiha kalu kana itu sapi li izalati dami pikeun ngaleungitkeun getih anha tina itu sapi. Ayeuna beda deui lamun getih anunya saya tateh bercampur jeng selain eta getih. Seperti kumaha? Seperti orang mencit sapi di tempatnya anu disiapkan bikin mencit naon tem ngaranna teh pajagalan tempat ngajagal seperti naon disiramku kucai disemprot aku cai getih nate ka semprot sapi nate disemprot kunaon pikeun ngaleungitkeun getih tina eta sapi eta berarti teu ma'fu anhu sabab geus pacampur jeung naon jeung cai bainal baki makasanya na anu nyesa minadami tina getih alalah mi dina daging bada sobil ma'i sanggeus ngocorkeunana cai eta layu teu dihambura anu tina itu najis eta mah lain najis ma'fu anhu wain kola jeung sanajan saeutik lihtilatihi karena pacampurna ieu getih bi ajnabiyin jeung barang anu deungeun-deungeun barang nu lain nyaeta naon pacampur jeung cai
falyatanabbah, maka maka kudu ingat iji jalma lahu karena eta dam anu pacampur jeung cai. Jadi teu layu pak. Wadobitu jeung ari dobit batasan atawa kesimpulan di pijami idzalika tina sakabehna itu mangkur anu diterangkeun eta annal afwa sanyana pangampura atawa dimaafkeun eta manutun. Jadi al afwu teh kalonggaran tina teu dikategorikeun sebagai najis. Al-afwu di dinya teh kalonggaran kusabab teu dikategorikeun sebagai naon? Najis. Eta manutun diilukeun, ditumpukeun bima kalawan perkara yusaku anu diitung hese. Naon al ihtiroju ngahindar anu tina itu ma goliban secara kebiasaan atawa galibna. Jadi batasan tina sakabeh nu diterangkeun kesimpulanna bahwa pangampura atawa al afu nu teu dikategorikeun najis teh nyaeta manutun ditumpukeun diilukeun kana perkara anu dietang hese ngaleungitkeunana atawa dietang hese ngahindar tina eta najis galiban secara umumna anu teu galib mah manehna wungkul nu hese eta mah teu dietang mahfud anu. Jadi secara umum hese ngahindarkeunana kitu tina najis eta dobitna teh. Wal mu'tamadu jeung ari pendapat anu mu'tamad. Nah, bahasa mu'tamad teh pendapat anu dijadikeun pegangan, anu dijadikeun hukum. Mu'tamad. Eta anu sanyana kalakuan layu fa teu dihampura teu dimaafkeun anda mil barogisi tina getih reungit. Jeuk pendapat mu'tamad bahwa getih reungit mah henteu mahfu'an ku. Getih naon deui cenah? Wal komli jeung getih non kumlun teh. Nu apal keneh? Kutu nah. Awewe loba kutuan wanawi jeung saumpamana ieu kom lukutu bin nisbati kalawan dinisbatkeun lil ma'i karena benda anu cair wal ma'il qalili jeung cai anu saeutik wa in qalla jeung sanajan saeutik naon adamu getihna dunal mai lain dina cai al kasiri anu loba. Ceuk pendapat mu'tamad ari getih naon getih reungit terus getih kutu yang hewan nulainna usah umpamana eta ta eta mah teu mahfu'an bu
lamun dikaitkan karena cai saeutik jeung benda anu cair, walaupun darah nate atau getih nate saeutik lain dina cai loba. Walau kotala jeung lamun ngabunuh maehan itulah, lamun maehan komlan karena sakadang kutu, karena hiji kutu. Au barogisa atawa kana hiji reungit, baina asobi-asobihi di antara jari jemarina ie si jalma. Pain kana maka lamun aya naon adamu getihna alhasilu anu hasil kasiron kalawan seueur, eta lam yufa maka teu dihampura anhu tina itu najis, yaitu getih. Au qalilan atawa getihna saeutik, atawa itu getih teh qalilan saeutik upia maka dihampura anhu tina itu najis. Alal asohi menurut pendapat anu paling sohe. Lamun urang ngabunuh atawa maehan kutu atawa ringit di antara ngalengen begitunya, talamun getih nate loba gitu, sabab ringit nate geus nyerot, aya saleter nyerot naon saleter. Loba maka eta teh mun loba mah henteu makfuan teu dihampura. Tapi lamun getihna saeutik maka eta teh makfu dihampura. Menurut asoh pendapat muslim sohe. Hadariye masalah wa kharaja jeng kaluar berarti menaroja pengecualian bidukhonin najasati kalawan batasan hasub tina barang najis bukhoruha ari uap itu najasah uap nungbunti uap. Wahwa jeng ariye bukhor eta al mutasoidu anu naik min hatina itu najasah la biwasito tinarin sanes ku perantara sene pawa mangkari itu bukhor eta tohiron anu suci, tohirun anu suci. Ari bukhor ma wap, wap ma bukan dihasil tina nawan, tina hasil pembakaran lain kusina menguap. Wa min hujeng eta sebagian tinu khoroja tinu dikecualikan arihu ari angin al khoriju anu kaluar minal kanpi ti wese hiliwi regeningnya bau jengkol ciki awewe sebau au mina duburi atawa tina dubur palawangan pengker tina tai keluar geningnya itu modal geus bawa poe bau tah itu nate bau cublu sarua eta ge sarua jeung bukhor gitu. Sakumaha bau nage itu tetap najis gitu. Suci eta teh. Palau malaa maka lamun minuhan hiji jalma minhu
tina itu angin kirbata karena hiji girbah. Ai girbah teh wadah cai anu terbuat tina kulit karena teh kirbah. Minuhan kirbah ku angin atawa hitu teh dikumpulkeun diasupkeun kana wadah angin. Wahamala turuy mawa eta si jamaha kana kirbah ala dohrihi dina tonggongna itu si jalma. Wasola terus sholat itu si jalma teh biha kalawan girbah. Sohat maka sah naon sholatuh sholatnya itu si jalma. Ayah jalma ngumpulkan itu asupkan kala wadah tutupan. Yang jangan mana itu. Tulis di bawah wae wadah nanti itu. Atau di syakuan gitu. Atau di sore di bawah sholat. Santai sholat nak sah. Sabab angin itu mah angin nuka luar tina dubur. Kecuali lamun jeung bukurna kaluarna gitu. Ngin nu kaluar tina dubur eta mah suci. Kecuali lamun pasiat. Busiat namanya. Kapacirit, oh, kapacirit. Kapacirit teh hitut tapi aya ukuran. Namun angin mukul mah suci angin. Wal ma'ul kasiru la yatanan jasu wallahu a'lam bis. Tobanan panas di malam tanah. Tobanan pakina wa pakina. Oh, man.